Mankoba ka-47 nyaeta nyarioskeun Sayyid Abdul Qadir dicoba atau digoda ku seton. Hiji waktos anjeunna ditojo ku cahaya anu pohara dugi ka ngagebray caang sakuriling bungking tina eta cahaya. Jol aya rupa anu kacida alusna sarta nyaur ka Sayyid Abdul Qadir, Abdul Qadir, ieu kaula pangeran maneh. Ayeuna kaula geus ngawenangkeun migawe sagabeh paharaman. Nuhun Sayyid Abdul Qadir, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mantok sia setan. Rep eta cahaya teh jadi poek. Legeudeg rupa anu alus teh jadi haseup. Jerit eta setan. Ngajeurit bari ngomong. Salamet maneh Abdul Qadir, salamet. Kaula geus nyilakakeun ku tipu bangsa bieu 70 kaum anu keur ngambah ka pangeranan. Santri-santri na eta naros kumaha katawisna eta anu nyarios teh setan. Saurna kami nyaho yen eta seton tina omonganana ngawenangkeun migawe paharoman.